Oh boga kolot teh kacida, waya kieu can balik kena wae atuh da aing kararesel aing di imah sorangan. Bener da. Ieu geus deui kolot-kolot deui aing ka mana atuh padahal mah di imah we ngan kedeung-kedeung ngomong mall, kedeung-kedeung ngomong mall. Mall deui, mall deui. Nyaho nu dibelanjakeun naon. Daripada ka mall mendingan ge jeung entim duitna. Nah, boa si abahna ge ieu can balik ieu mah geus peuting. Eh ente make jam tangan deui. Saha? Eh, ketak ketok ketak ketok mere salam teu. Si abah. Di mana tuh, Bah? Di mall. Sia ketok tadi lain bukakeun. Atuh mere salam atuh, Bah. Assalamualaikum gitu. Pan aing mere salam meureun. Ketok-ketok unggul abah mah. Jero hate. Bah, meuli naon, Bah? Geus geus, Bah, balik kuning. Geus naon di mall? Belanja atuh aing mah. Belanja jeung saha? Jeung sia. Asik. Ai jeung budak aya? Budak mah geus kamari. Oh, geus. Budak mana? Teu nyaho shopping keneh meureun. Nyaho ulin. Ih, dieu Pak, dieu Pak. Oh. Ya, teh. Naon bawa naon? Sia diuk tuh bener atuh. Ari ieu diuk bener. Eta nang ngangkang kitu bolok tongkol teh. Aduh, Bah. Oh, kan usah saya tuh, Bah. Di imah aya abah ieu. Eta tah belahan oge tah. Oh, oh, Sia mah bener-bener. Geus mandi ieu teh abang geus mandi. Oh, di kancingan. Tuh, geus naon deui bahan naon sih Yang bener, bener kan ala. Eta abah mau naon? Ya. Pokona ieu abeh maneh geulis teh. Naon abeh geulis? Aduh, Bah. Ieu jangan penting ieu ditajong ieu ku tongkat abah. Saya nyalahkeun aing lah. Ari abah ieu bil ngalungkeun ieu. Teu atuh ngajagaan teh. Atuh kan kieu, Bah, pan cek abah. Ieu ih. Ya. Naon eta? Ah. Naon ieu, Bah? Pokona pake engke abah rek moal lalaki ding dijodohkeun jeung maneh tah. Pake. Bener si abah. Celana kieu. Heueuh, enti malus henteu. Nu aya kos meong congkok meureun ye. Ngalawan geus pake we. Heueuh, abah pantes ge moal ieu. Ih. Mahal tah abah meuli. Oh, kajen teh rek mahal rek henteu. Kulit. Kulit naon, Bah? Kadal. Kulit kadal kieu. Eta naon deui? Ieu abeh maneh menggairahkan deui. Abeh inget keur bareto deui ye. Bah, nu baheula mah teu sagede kieu, Abah. Gedean deui, kos terong bungu. Tong wae rasana mah. Atuh ieu moal hiji, atuh lamun tilu mah jeung lalam ku entim. Ih, ngalawan wae. Lain ngalawan abah sing pantes we, atuh sing balik barang bawa teh nu bener. Pokona engke, pokona abah arek moal lalaki jeung dijodohkeun jeung maneh. Ulah menjodohkeun wae, entim ge aing ningali heula nu mana nu mana. Pokona mah pilihan abah mah bagus. Oh, bagusna kos kumaha, Bah? Gimana jangkung? Kieu jangkung mah, kieu mah petekel, saya kate. Deungeun saha? Deungeun abah nyaho. Atuh kabeh ge jangkung kieu, Bah. Turutin atuh. Heeh. Terus aing naon deui? Deulina baplang. Aduh, aing kos jelema kerdil atuh eta mah lainna ieu. Baplang. Ih. Oh, pokona gagah deuh. Oh, gagah-gagah engke nu didatangkeun kos takokak deui. Bandar minyak, bandar minyak. Beunghar Jakarta. Aduh, minyak Jakarta. Ayo ya wae abah mah. Oh, pokona engke ilik heula dah. Ti mah. Ulah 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 ilik geus pasti bogoh, kudu bogoh pokona mah ieu pilihan abah terbaik. Heeh, lain kitu bae tim teu bogoh kumaha atuh. Ngilik ge encan main kudu bogoh-bogoh we. Ih, ieu mah kelasna geus beda, pokona geus beda. Naon kelas bantam apa kelas bulu? Kelas SMA. Oh, kelas SMA. Atuh ieu mah. Pokona mah. Up ieu mah. Heeh, pokona mah kieu we, Bah. Nu penting mah nyaah kan tim. Kitu we ilik heula jelema kumaha. Engke aing dibawakeun kos dakocan jeung naon ting we embung. Geus ulah neko-neko, neko beungeut. Atuh ieu kan alus Bah kos. Ih, teh nyaho sarini lain ieu. Ih, anjing sarini kesambar petir gitu ya. Iya, Bah. Tadi napan geulis entim teh, Bah. Eh, percaya deh kan tim nang. Moena salah, Abah. Tadi balik puguh. Oh, jadi kieu. Pokokna masih nurut we ka abah. Lalaki kayak geura buburu kawin pokokna mah. Oh, tapi diri ilik heula ku Entim pokokna mah kitu bah ah. Ieu mah. Entim tong ngilik gagah nya. Heeh, gagah-gagah nu dibawakeun buah jambu jeung naon. Udah. Buah jambu gagah bulat gede kitu teh nya. Kitu tah. Emak pengalaman sih nurut. Terus pokokna mah ilik heula, heeh. Barudak mana? Teu nyaho ieu ka mana, Bah? Eta anak abah ka mana eta? Saha? Nu kesayangan incu abah. Jahe. Heeh. Oh, si Jahe mah kajin, guys. Eh, Lu duaan mana? nyaho eta. Atuh abah balik teh lain sedia-sediakeun atuh nginum. Atuh itu ku incu we atuh. Cai teh kopi ke cai gua terserah mana. Oke, cai aki dibawakeun bah ku Entim. Bisa rek bunuh aing. Entah ngabunuh bah cai aki teh geunah bah rasa kosentin. Apa can nyobaan? Atuh di dua jam keseram cai aki kos kitu tah. Halus ieu bah seksi. Ih. Bukan mah. Buru calukan we barudak cara si Jai, si Jai calukan si Jai. Jai calukan buru. Jai. Ama. Tah, aki maneh? Yo. Ya. Ai siap abah cium tangan ka aing teh si ti mana atuh? Di mana we tuh? Cium tangan ka aing teh. Ka mall. Ka mall, ka mall meuli naon tah ilik tah. Si abah tah ka mall tah. Belikeun celana tah kieu tah rok kieu kos omongan aing jadina tah. Bagus, Pak, supaya balik deui tah. Cuma Eh, siap, siap make nah. Make ieu cangcut di luar. Atuh, atuh bah. Bah abe abang tim atuh bah. Bener, Bah. Ai sia di dandanan lainna. Oh, di dandanan. Nuhun ka aing. Nuhun abah ieu ge nuhun atuh sing bener we celana jero di luar. Atuh naon sih? Geus enti we ka kamar heula. Aing dicobaan. Jieunkeun nginum we, nginum. Oke, dijieunkeun ku Entim dah geus nya. Heeh, Ka kamar heula. Abang itu mana, Bah? Ini kurang kadinya. Salah deh, ieu mah kamar si Manda ka dieu ah. Di mana, Bah? Ya, abah di mall. Wah, hebat, tuh ngajak-ngajak ke Jaya tuh. Atuh eueuh Jai mah. Masih, itu kesayangan oge. Nguseup, we nguseup. Oh, pengesep supaya orang maju, mun maju kan cebur. Ngesuka. Menang teh nguseup. Munang apa-apa. Naon? Teri. Letik bah, atuh umpan lagi. Abah teh poho arek bejaan Jai. Atuh umpan naon, supaya menang gede. Gorengan. Gorengan, pakai sambal tuh. Cengek. Aduh, kan sekalian. Anjing. Maaf, maaf, maaf. Maaf. Iya, untung saya incu abah paling bagus. Oh, tuh. Saya ngomong pakai kuah kan kudu aman. Kecuali si mana cucian yo. Teke we bah, teke we. Kakulah Pak Tejo tah. Ini naon apa? Mancing. Sinten eta jeung Mas ya Oh. laki. Oh, bener bah. Panjai yang boga bapak deui. Heeh. Kesel nungguan mama. Pokona amun arek nguseup ya, Oh. kan bejaan ya. Kakulah Pak Tejo. Oh, loba cenah di dinya cek emak ge. Karena kamari melak duyung. Terus non anjing laut dari tukang. Teh duit. Hah? Teh duit deui. Tah duit wae. Cenah apa duitna loba ih? Jeung naon? Jajan deui. Jajan naon? Rokok. Ulah sok ngarokok. Tapi ku naon abah pernah ngerokok. Geus dah asem. ABC. Siapa? Asem bacot. Bisa. Anu ieu. Nah, Magalata asem. Pan biasana kitu abah. Udah aing teh duit ih. Geus ngarokok ngarokok. Oh, moal moal tuh. Laras we linting geus sia. Atuh, apa kenapa duit meuli rokok ih. Heuh, ke dibere, dibere, dibere. Kira. Oke abah, ganti heula ieu Heuh, abah tuh. di mall. Mandi atuh supaya kasep. Geus Ya, ngawal abah, tadi nah. mandi teu mandi kasep. Heuh. Ade, ceng ngelagak. Ah. Bangunan. Aduh, siapa amat tuh tinggi cepet tuh suku jai. Bukan naon. Ada mah. Moal sok kudu. Oh, tuh ade. Heuh.